Aa meuni kasep si Aa mah jeung pinter deui. Da eta mararasaan urang batur nyebut kasep jeung pinterna ka diri urang teh. Mujinana teh ka diri urang we nya ibu bapak. Sanes eta teh sanes ka urang. Hakekatna mah ka Allah anu parantos maparinan rupa leuwih saeutik, kabisa leuwih saeutik sehingga batur nganggap diri urang pinter jeung kasep. Leres kitu ibu. Alah neng meuni geulis, neng teh meuni awet ngora. Da rarasaan neng mah, rarasaan ibu disebut kitu teh. Asa ka ibu we nya. Sanes ibu. Saleresna mah ka Allah anu parantos maparinan rupa leuwih saeutik, kaawetan leuwih saeutik, awet lain tadi teh judulna nya awet. Sehingga batur nganggap urang teh geulis jeung awet ngora. Ka Allah ibu anu parantos maparinan karunia ka diri urang. Janten upami urang sadar sapertos kitu, urang moal matak muka kang pangamung, moal matak bekah awak dipuji ku batur teh moal. Biasa we, teu sadaya-daya Gusti abdi mah teu ngagaduh-gaduh. Mangga nyangakeun pujian anu dongkap ka abdi teh, ieu teh hakikatna mah kanggo anjeun. Cek urang teh alhamdulillahirabbil alamin. Diuihkeun sadaya puji eta kagungan Allah Rabbul alamin. Kitu ibu, moal matak ngangkat dipuji teh, biasa we. Terus anu kaduana kunaon batur masang muji ka diri urang teh ibu? Rahasiana sanes gara-gara urang hebat, sanes gara-gara urang keren, sanes ibu. Sanes berkilat, bertingkat, berpangkat mah sanes. Tapi naon coba, sabab Allah masih nutupan aib, kekurangan, dosa diri urang anu sebenarna. Jadi we batur teh muji, ngahormat, ngahargaan diri urang. Coba lamun ku Allah dibolekerkeun, ditransparankeun dosa, aib, kekurangan diri urang. Katengali ku batur transparan, nya arek aya nu ngahargaan ka diri urang. Entong ieu mah anu haramna, entong anu masa laluna lah, anu jorok-jorok ne sapoe. Entong batur, entong deungeun batur sadapur, batur sakasur. Heg bapak teh transparan ku si ibu teh katengali pikiran bapak. Jiga kumaha keur di jalanna, eta mata jeung pikiran pan sok aya nu hurung mancur lain. Da eta mah mata jeung pikiran kan teu cicing keur kitu mah. Coba pas balik ka bumi transparan we pikiran bapak teh katengali ku si ibu, da ngajerit atuh si ibu. Moal mah anu ngahargaan bapak. Urang teh moal anu ngahargaan. Lamun ieu aib dibolekerkeun ku Allah, ieu karunia ageng deui, matakna dipuji, dihargaan, dihormat ku batur teh. Naon urang teh keur ditutupan dosa, aib jeung kakurangan diri urang. Allahu Akbar. Torojol we anu ngahina ka urang, aya nu teu resep ka urang, aya nu teu ngahargaan ka diri urang, aya nu teu sopan ka diri urang. Da biasa wae atuh bapak. Teu matak nyeri, teu matak raheut hate moal. Naon sababna? Sabab urang sadar yen diri urang teh bobolokot ku kahinaan, loba ku kakurangan, loba ku kasalahan. Jadi hinaan batur anu datang ka diri urang sebenarnya jauh leuwih leutik daripada kahinaan diri urang nyalira. Malah mah kadituna sok jadi muhasabah diri bapak. Lamun kahinaanana cocok jeung kaayaan diri urang. Dasar maneh mah loba omong wae, ari cek urang teh kakarek si eta nyahoeun loba ngomong. Teu apaleun urang teh loba dosa, teu apaleun urang teh loba hutang. Leres gitu ibu. Encan loba teu husu dina salat, loba teu ikhlas dina sodakohna. Ka pribados aya nu nyarios, Jun, loba ngomong wae di dinya teh, loba ngerecek wae di dinya teh, hayo loba ngomong wae ka batur, mapatah mapagah ka diri batur wae. Ai maneh geus bener acan eta kalakuan. Da saliwat mah eta jelema teu sopan jeung ngarendahkeun diri urang. Tapi digemet-gemet deui, dipikir-pikir deui ku pribados, ya Allah, bener oge urang teh salama ieu mapagah mapatah diri batur, ari diri maneh can karosea jeung kulawarga. Ka batur we kudu mapagah mapatah sabar. Innallaha ma'as sabirin. Ari maneh masih keneh paporongos jeung papolotot ka anak pamajikan, ya Allah. Cek pribados teh mang hatur nuhun parantos ngemutan. Doakeun abdi sing soleh, doakeun abdi sing cocok ucapan jeung kalakuan abdi teh. Tuh jadi teu amat batur teu sopan ngahina ngarendahkeun ka diri urang teh. Naon sababna? Sabab urang geus muhasabah diri, terus ka jero fokus jeung sibuk kana kasalahan diri, kana kahinaan diri. Leutik hinaan batur ka urang. Dipuji tadi henteu matak jadi ngangkat, dihina henteu matak jadi meubeut. Biasa we di tengah. Dipuji uihkeun ka Allah, dihina uihkeun kana diri urang nyalira. Da sabenerna mah diri urang teh loba kahinaan, loba kahinaan.